Lega. Ayo dah. Aduh. Boga patut nya ngacetan bae. Mata mah endah bugulonya dalam batang kebo. Tuh ayo sana pecusna bau. Atuh kabeh ke pecus mah bau nu seungit. Oh. Geus kobal kieu urangnya tembak malam. Heeh, pugu jauh ngaleta urang aya bae penghalang gara-gara si Cil eta pahlawan keberangan. Oh, kumaha urang carana nya? Kumaha bae lah diparab tah kuku cubung yang kagok. Mau modal, jor teh modal ya. Kelepek-kelepek gae urang ketempuhan kayak. Moal atuh. Tapi teu gampang eta urang menangkeunna, kudu ngatur rencana heula urang. Atuh aturlah kurang susun rencana kumaha endahna bae jeung kumaha baikna. Kumaha lamun urang parab bae pake kucubung? Tuh hayu di mana ya kucubungna? Aya parang saya di kebun aing. Ayo geus OTW kan. Serius? Ayo. Oh, kucubung urang picung tah. Ah, siap siap. Ade benanan teh. Ayo. Berangkat. Ari berecek ieu nya. Ieu mah rende orai taneuh bae. Segala air di situ. Awas mah betah kalau. Kamu yang jadi presiden di keramik kok, mau di soredak kagok. Oh, aing nu lainnya. Masuk aing lah. Beli cacing, bukan mang laut. Imah bae kersel. Dahar jeung urang naon dahar geus. Ai di imah jeung asin. Oh budak tinggal gitu. Kemana gitu? Cukup hiji lah, menang lele 20 kilo mah ieu. Tapi hiji. Pohara dak nyaran tangkap kucubung mini beak mana beak mana. Ampun aing mah. Oh, jauh kan sakilo dia. Mati-matian demi cincin ajaib. Lain urang nek nyar kucubung teh nyar limus. Nyar-nyar kacape tah burung. Oh, dia ngicek tahi. Ah, dak geus loba tai deui. Asrek mah ieu mah urang maling-maling manggul padahal mah. Piduiteun amat ya hirup. Datang ya urang geus. Iya, kebon aing ya. Dulu, kelar sawah namanya. Oh, Jangan ya. Jeung sepuluh malah aku ya ka sore aing. Sawah aing ya, can boga nama. Depan tidak ngecep lauk mah ieu. Pokoknya bagus. Coba heula ieu. Ya. Aduh, aing pan setengah ngising ieu nya. Aduh. Lega. Ayo dah. Aduh. Dirasa dak aduh lega. Ah, gerak kamu tungguan. Oh, si banget, kena rada enda teh banget. Bukan. Wah, ita saya bagong. Aduh. Aduh, ngising ini di tuak. Aduh, terjadi ini terjadi si banget. Tai naon? Tai jelema. Gerak aku deui kan Sumpah aing nu ngising eta di ditu yakin mah. Makanya jelema ngelunjak, di Ngelunjak, jadi iya. cingan. Tolong we jelema. Siar urang panggil urang kusurkeun ka sawah. Siap, siap, ayo siaran mau endah ya bau leungeun aing. Tahi. Coba neng nambon. Oh, iya. Itu percaya dia. Indung aing mah bau. Moal kebal ge panen dangder ya aing ya. Lumayan kan bisa jadi modal kawin. Tapi kawin jeung saha aja calon ge eueuh. Sok geus atuh jeung naon eta? Eh, bukan ge ring ge madak aing laparan dahar. Kumaha pan menang-menang dangder sugan beteng hejo. Ya kena darah be. Bukan Mabok eta. be yang ke. Bener tah mabuk gratis. Lain kamari aing nak nilai cewek di nu bagus terima duaan. Di mana lain ngimpi tah? Eh, dia mah ngimpi kumaha jeung keur beunta. Sugan diapal. Si aing kebalan gampang cewek mah loba di pipir aing ge embe. Lain kumaha urang jaku cubung teu meunang. Oh nya, komo daun picung herese. Mending balik. Ayo balik kurang. Ayo atur rencana be urang kumaha bae para kepejus tah jelema kitu ieu. Itu. Masa teu meunang balik deui. Jelema teu boga patut nya ngacetan bae. Mata mah endah googlonya dalabetan kebo. Pusing aing. Ih, cewek. Hampir lah ah. Lah ah, anak kamu di hujan cewek lah. Eh, lagi ngapain? Mau duduk nggak? Berapa? Lagi ngapain? Teka dulu nya aing keur diuk. Ih. Galak amat sih, selo atuh. Berapa aing pusing. Santai ge, kamu ada ge baik-baik nanya doang nih. Nanya naon? Nyon teu kanu arana Ojos, Popeye, Jarot. Henteu kunang kitu. Ah burung itu nyamuk kan dong. Pusing aing mah yuk. Cubung teu meunang. Kalau daun picung gares perang saya mah aya bareto mah dikuan aing orang eueuh. Ini lah kayak heula. Kalau pulang keleng si Banyu heula dak. Wah. Mana ya lap lah? Lap mana lap ya nemu ka imah? Emang morong anggur banget di kebon. Keras sampai nyiar ku cubung. Jadi aku mah kosong yang pakai wadah pejus ku aing lah. Dah ka dia lah be. Kenal yo. Buka ide ya. Jok kurang di para buku cubung mah gati nya. Gati soalna pan kacirian. Kumaha mun urang bius bae. Bebas emang aku kumaha ge yang penting saya wereuh bentina mah. Di bius pakai naon yo? Gampang. Kumaha mun urang bius pakai pejus? Atuh ayo sana pejusna bau. Atuh kabeh ke pejus mah bau nu seungit. Oh, nya. Atuh kitu mah kebeneran amat. Soalnya ieu mah geus ngadahar endog jeung picung sugan serta podar. Oh ya tuh mantap eta mah. Bulan. Kayak orang tungguan hang lah kabehan kumpul asup urang ka dieu ya. Oke, siap. Moal teu wereuh jelema mah. Ya salah nemu jus. Aing heula aing heula gerang gerang cek heula. Buka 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 buka. Sade, dia heula pe. Aing heula. Kayak ngumpulkeun lah can hayang aing dia. Aing heula ya. Ah, ini begitu aing puas. Mabur moal ya? Moal. Dia sayang can. Ah, geura aing. Pas dia mabur. Dah pulang dia mah berat dia. Seberapa kilo itu jus? Berat amat ya pejus sudah. Mabok lekennya. Itu si Cil tuh gerak-gerak. Sampai mana? Akan gue di atas pejus lah. Mantepnya. Pingsan kan masih ada lah. Kunaon maneh aing naon? Geus geura mabur lain urusan bidang ieu mah. Mabur aja mabur. Geura ka ditu ka jero kuman si perang saya mah ganti-ganti teh. Oh, iya, kemana mah pan elek pejus mah. Oh, cincin ajaibna itu. Cincin mana? Iya lah. Cicinan mana yo? Ala yuk. Anu mana ke heueuh ulah salah-salah mau lain. Ayo kamu. Galak amat sih, selo atuh. Bodo amat aing. Nah. Mibis barang gue pakai pakai.